Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku izin ku kudrat Allah, ku pangawasa Allah, ku keagungan Allah, urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah. Muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Sabab urang teh lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai miwah santri, hormateun sim kuring guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lembur, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, lebe tur LPMD. Ibu bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang jawabanana hayang untung. Mun ngobrol jeung tukang tani pan Pak Haji masuk tani geus sok tanya naha make jeung tani jawabanana hayang hasil. Jadi sidik eta teh pangabutuhna, sidik cita-citana jeung sidik kahayangna. Kunaon dagang hayang untung, kunaon tani hayang hasil, taribu kunaon pangajian hayang naon. Oh, cek bibir hayang ilmu da cek hate mah hayang lalajo urang. Lamun balalener harayang ilmu tanya awak sorangan, lamun Allah nitipkeun ilmu kana awak urang sanggup moal. Da loba jelema harayang ilmu tapi geus dititipan ku ilmu ngadon sombong ku elmuna berarti jelema eta poek ku kailmuanana. Well. Jeung da ibu teh geus baroga ilmu di dieu teh aya MUI, aya kiai, aya masjid, aya majelis. Tuh toong majelisna ge gagah. Pasti we rutinan-rutinan mah aya, pasti we ilmu mah bakal nyebar. Mata kuring nanya, ibu aing ngomongkeun batur dosa? Geus apaleun. Popolotot ka salaki dosa. Boga hate ngewa cua ka batur dosa. Aya kageuleuh ka batur dosa. Mukakeun ai batur dosa. Ngomongkeun kasalahan batur dosa. Tah eta teh ilmu naha teu eureun. Tah matak tanya awak urang teh nyaho kana ilmu tapi teu apal cara migawe ilmu. Matak baroga ilmu mana gawena. Ku sakitu geus ungeuk nya. Da ari ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya. Lamun ilmu cahaya, urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi naha kanyataan baroga ilmu tapi hirup poek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud ngan dari toong tina kijib kimi kijib berki hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sodakoh tapi naha fakir miskin diarantep. Kabeh ge arapal jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tapi naha ustad ge sok pasea. Sok pikiran. Jadi urang teh apal Quran ngan teu apal cara migawe Quran, apal Islam teu apal cara migawe Islam. Matak Islam teh ngakuna, boa-boa Islam teh ngaku ka awak urang. Mana bukti? Manya ya umat Islam gurger jeung pasea gerateangan ayat nu mana nu nitah pasea. Alah, kena ya kena hate nya. Jero. Matak al ilmu nur, ilmu teh cahaya. Di mana cahaya ilmu? Qalbun salimun, dina hate bersih. Ribuan kitab dibaca, Quran katalar, hadis diaji, tapi hate geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur, eta Quran nu dibaca teu mata karoba hate, nu aya ge maca Quran teh kalah ka ngaledek batur. Quran nu mana nu kudu ngahina batur? Matak sebenarna hampura alam kahirupan teh aya kabeh dina hate. Matak disebut kolbun salimun, hate bersih, jelema boga harta alus hate, yatim katulung, miskin kabantu, nu susah kabela. Naha harta cicing di jelema nu alus hate, coba lamun harta caricing di jelema nu kotor hate, beuki loba harta beuki adigung hirupna. Kongkorong papanjang-panjang, leumpang dararongko. Gelang paloba-loba, lamun deuk pengajian jiga nu setruk gigibrig. Kunaon eta harta cicing di jelema nu kotor hate. Ilmu sarua, lamun ilmu cicing di jelema nu alus hate, beuki luhur elmuna beuki tawadu hirupna. Tapi hariwang lamun ilmu cicing di jelema nu kotor hate, beuki luhur elmuna hampura beuki sombong ku kaelmuanana. Asa aing pang benerna, asa aing pang alusna, asa aing pang daekna, asa aing pang pinterna. Teu sadar pinter aya Allah nu minterkeun, daek aya Allah nu ngadaekeun, bisa ge aya Allah nu ngabisakeun, ari urangna saha? Geuning kabeh nu mantenna matak hirup tong sagala diaku da eueuh akueun. Tong hayang dihargaan bisi eueuh hargaeunana, tong hayang dihormat bisi eueuh hormateunana, tong hayang dipuji bisi eueuh pujieunana, matak be aja biasa we hirup teu kudu riweuh. Leumpang teu kudu ditagogeun da jiga bisul beuneur teh. Geuning kabeh ge lain nu urang, Pak. Derma wawayangan hirup mengukur pupulasan sakebatas titipan sebagai ujian. Sangsara sabar sawarga ku kasabaran, beunghar bager sawarga ku kabageran, sangsara pedit keur mah sangsara kumed eueuh pulungeun. Beunghar sombong wah hampura. Matak ujian beunghar kudu bager, sangsara kudu sabar. Tah sawarga teh tempatna nu mana? Nu sangsara ka surga ku kasabaran, nu beunghar ka surga ku kabageran. Jadi beunghar bager, sangsara sabar. Matak nu sangsara mah teu kudu infak, teu kudu sodakoh, surga bagianana, tinggal sabar. Ngan lamun nu beunghar teu cukup ku salat, teu sodakoh mah pedit ngaranna. Ah. Pak Haji pan bos beas, nyawa lega, tuluy pedit, ah weureu. Nu sangsara teu boga imah, teu boga sawah, teu nyawa, teu kudu sodakoh, teu kudu infak, teu kudu datang ka Allah Ta'ala moal ditanya ti mana harta dipake naon. Mun malaikat salah nanya ti mana harta dipake naon, ditemal ku nu sangsara teu gableg. Tapi sabalikna keur nu beunghar kudu persiapan ditanya ku malaikat ti mana harta dipake naon. Poe ieu aya santunan yatim, poe ieu aya barang bere ka miskin. Ta eta nu bakal jadi saksi ditanya ti mana harta dipake naon. Nagog yatim pangheulana, abdi Gusti saksina hartana dipake nyakolakeun jisim abdi, abdi Gusti saksina hartana dipake nyenangkeun jisim abdi. Maka poe ayeuna nulungan yatim sabenerna mah si yatim nu bakal nulungan bapak. Matak ulah sok ieu geus bisa nulungan yatim irung ngagedean. Da sebenarnya mah lain urang nulungan yatim, tapi yatim nu bakal nulungan urang. Bener ya? Demi Allah teh. Jadi lain urang butuh ku batur, lain batur butuh ku urang, urang butuh ku batur. Tah ieu nana gerhana, nah ibu butuh ku kuring, teu kudu. Sabenerna mah kuring butuh ku ibu. Leungit jamaah kabeh narek ngawangkong jeung budak eta. Matak lain batur butuh ku urang, tong asa aing dipikabutuh, justru urang butuh ku batur. Bener? Matak kolbun salimun hate nu bersih. Jadi tina ilmu naon nu kudu robah, lain tiung jeung baju, nu kudu robah mah eusi hate, lain robah bahasa tina Sunda jadi Arab. Umi abi lain ulah pek bae alus we, cirina santri, ngan ulah umi abi keur ngeunah hate pas ya cucu sia. Tina ilmu teh lain kudu robah bahasa, Pak. Tina ilmu ge lain kudu robah baju, Pak. Baju saragam, tiung saragam, keur naon lamun hate teh saragam. Tah ieu anak-anak Pak Haji nu santunan ukur duaan nu tilu henteu eta geuning teu saragam. Saragamkeun lain sebatas bajuna, lain sebatas jasna, lain sebatas wujudna. Tah nu utama hareupeun Allah mah saragam eusi hatena. Da ieu ge ngarareneng da awakna mah ngareneng hatena mah waluhu alam. Wabu-wabu berarti dia ngocobrot ngomong kudu gigireun. Dekul teh pan disuk nyaritakeun maneh apal teh urang ngareneng jeung saha jeung nu gendut, tuluy kumaha bau kelek kuat kuat kieu. Bisa jadi. Mata hampura nu kudu direnengkeun teh lain awak, Pak, hate. Heeh ya. Tuh, lamun ilmu ngarobah tiung jeung baju nu repot salaki. Senin kudu ganti ku bodas, nganyupan bodas kabeh, Salasa hejo, hejo kabeh, Rebo beureum, beureum kabeh, Kemis ungu, ungu kabeh. Cek salaki eureun ngaji teh jangar kana babatok haben meulian baju. Berat Pak lamun ilmu ngarobah baju. Sabenerna ilmu nu robah lain bajuna, tah geura robah eusi hatena. Ulah tiung denai baju denai HP Oppo ai kana hutang para roho. Pan eta teh teu beres hate teh. Ari tiung maranahal, baju marahal, HP kebedak, motor kapeser, ai hutang ka tatangga, aw. Teu beres tah hate teh. Iya atuh dah. Mata rumus kehidupan manusia mah tetap hate. Disebut teh kolbun salimun, tah ilmu. Di mana cicingna ilmu? Hampura abdi mah lain deuk kahina. Urang kabeh nu hadir di dieu ilmu hampura Pak karek semet SD. SD diajar matematika 5 juta tambah 2 juta 7 juta pinternya. 5 juta tambah 5 juta 10 juta. Tanyakeun bogaeun teu duitna. Heeh, urang teh ngapalkeun dalil infak, ngapalkeun dalil sedekah, ngapalkeun dalil tahajud. Pan henteu tahajud. SD sia teh. Dalil tahajud diapalkeun, diapalkeun, dalil sedekah diapalkeun, diapalkeun, dalil infak diapalkeun, diapalkeun, diomongkeun, diomongkeun, infak henteu. Heuh, kitu. Mata ulah ngarasa luhur dina ilmu teh, sabab ceuk Nabi imali imali imali, mana gawena mana gawena mana gawe. Mata ilmu teh geuning rumusna apal amal, tina apal jadi ai karek apal mah heuh SD. Cinta Nabi, cinta. Bener teh. Cinta bapak ka Nabi, cinta. Cinta ibu ka Nabi, cinta. Nah, sombong osok, gedebul osok, ngadu domba osok. Ayo Nabi wir ngomong cinta Nabi, kenyataan korun Firaun. Berarti urang teh nipu Allah di Nabi wir ngomong cinta ka Nabi, tapi naha boga harta jadi pedit bagaikan korun, tapi naha hirup jadi sombong seperti Firaun, tapi naha sok ngadu domba seperti Abu Lahab, naha gede wadul seperti Abu Jahal. Di Nabi wir ngomong Nabi Muhammad, tapi akhlakna jiga musuh Nabi Muhammad. Weh. Ya, cek urang ge dibawa kana gawe mah lain gawe Nabi Muhammad, urang teh gawe segitu. Sedih atuh dah. Teu kudu jeung keprok tong teu kudu. Geus sok pikiran ku bapak dah heueuh atuh. Matak ilmu teh tempatna dina sirah. Tah ngaranna ngapalkeun. Urang masantren 10 tahun, guru mere ilmu, beres masantren keluar, tuluy pidato, tah eta teh beja, dibeja-beja, kapigawe mah da acan. Mata cek guru abdi, bajakeun deui ka umum, pertanyaanna geus digawean. Sing ararapal. Jadi eta mah lain pidato, beja dibeja-beja, digawe mah acan. Mata ilmu mah beja, pigawe, bejakeun. Beja ti guru, pigawe, bejakeun. Dibejakeun lain ku bibirna, tapi nu ngabejakeun adalah akhlakna. Ari ngomong perdamaian, ai manehna jadi bobotoh pasea pan teu balik teh. Aduh. Mata kurang buka geura sok saragam urang teh, ulah nyara rumput wae kali-kali mah tembongkeun. Matak ilmu cicing na sirah, kadua ilmu kudu cicing dina hate. Lamun ilmu cicing na hate geus moal loba bahasa, geus moal loba carita. Naha praktek gawe dumasar tina hatena. Peka lapar batur lapar urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Mun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu, tong lalajo ceramahna, tapi lalajoan kumaha sikapna ka jelema anu sejenna. Mun batur lapar dibela, mun batur yatim disakolakeun, mun batur teu boga imah dipangyieunkeun, artina boga hate anu pinuh ku rasa antara rasa urang jeung rasa baturna. Ah, kajen wel-welan da eueuh nu kitu teh. Anger we. Sehingga al haya'u minal iman, lamun ilmu geus cicing na hate era sumber dasar dina agama, era gedong sigrong era lamun eueuh nu nganjang. Nama ge jeung era da batur lain nempo gedongna ngan eta atuh nu gableg gedong hasem pamatu. Coba imah butut nini-nini tapi someah ujung dareh deh rabeng panu nganjang kunaon beungeutna alus gedong sigrong dipager anjing helder ongko teu hararaya nganjang kanu kitu. Batur moal lalajo gedongna tapi batur deuk lalajo buruanna beungeutna geulis glowing tiap ditoel ngajedog teu bararutuh. Cangkang mah bu da poe ayeuna teh lain maju mundur, masjid gede eusi eueuh. Pan baheula mah masjid butut kupalupu tapi pangeusina loba. Arapaleun dalil zakat bareto teu, apaleun dalil sedekah teu, tapi tiap panen sok ayakeun silih raosan. Pan eta sedekahna ayeuna ngapalkeun dalil zakat dalil sedekah iraha euy sedekahna euy. Geuning poe ayeuna teh urang teh karek ngapalkeun. Bener? Karareunanya ceramah kana hate ungeuk-ungeuk. Bari ceuli nama panas yang mantog gitu. Dina biwir ngomong subhanallah maha suci Gusti Allah, bawa jeung artina maha suci Gusti Allah, tah piceun sifat hate geuleuh rujit cuak ngewa era ngomongkeun subhanallah ari hate kotor wae. Mun bibir ngomong subhanallah hate teh kudu geus bisa miceun sirik pidik jail kaniaya istren panastren dudupak rurumpak tekaupan cebukan punungan cebukan jeung sagala rupana siksik melik sulit ati goreng pucus. Tah subhanallah cek bibirna bersih eusi hatena nyekrup antara bibir jeung hate. Ieu mah subhanallah diomongkeun batur nyen gedong nyeri hulu, subhanallah diomongkeun batur meuli motor atau angen, subhanallah dicaritakeun ari batur meuli mobil muntaber, subhanallah diomongkeun batur meuli kongkorong manehna ge sarua meuli ngan pedah nu batur bisa dijual nu manehna mah henteu. Naha kongkorong lah jada ladang COD. Mana subhanallah na dina gawe Pak kahartos. Matak subhanallah dina bibir teh ulah nuduh anu jauh ulah nyawang anu anggang, musuh teh lain itu biwir jeung hate ge keur mumusuhan. Subhanallah dina bibirna naha hate teu bisa meresihan panyakit hirupna. Matak musuh teh lain itu ieu teh dua nana musuh teh biwir jeung hate mumusuhan. Matak ilmu urang teh paingan teu pati didenge ku batur da ku hate sorangan geus geus teu pati didenge. Bener ya? Ari ngomong alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, ai penyakit ria datang asa aneh urang mah. Pan alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, lamun kabeh puji nu Allah berarti sifat ria entong aya. Ieu mah ongkoh alhamdulillah aya deuk tahajud nyeun status OTW tahajud bubar tahajud hayang ditanya kunaon jiga nu tunduh tahajud teu eureun-eureun mana alhamdulillah atuh. Kadua alhamdulillah teh alat keur syukur, boga imah alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, duit boga alhamdulillah, baju gonta-ganti alhamdulillah, budak kasakolakeun. Heueuh ku alhamdulillah kudu muncul kasadaran hirup. Matak urang boga sawah artina beunghar, boga gedong artina beunghar, boga motor artina beunghar. Tina alhamdulillah nu beunghar mah kudu mere lain dibere, tapi naha kanyataan nu beunghar hayang BLT. Mana alhamdulillah? Tak ieu kalaleprok eta teh sakit ku can kabere. Da lamun geus mah ngeluh. Jadi alhamdulillah teh Pak kudu bisa ngahirupkeun eusi hate, ulah alhamdulillah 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 budak bolon ge bisa. Ngan ceuk Nabi ikmali bawa kana gawe, mana gawe? Bener. Tuh matak di dieu bisa anu beunghar menang BLT teu hideng teh. Matak balik ti dieu hampura bisi anu beunghar menang BLT bebeja ka salaki Pak bener ceramah nana gerhana urang mah jelema aya tapi naha urang kabere urang bagikeun we BLT nu kamari 800 ka fakir jeung miskin tah eta nu hirup eusi hatena. Heeh ngan balik ti dieu sok bebeja ka salaki kumaha ceuk salaki saha bieu nu ngomong nana gerhana tong didenge ustad gelo gitu. Angere urang jadi sasaran. Yatim loba, miskin loba, teu kabaragean itu BLT henteu, urang beunghar, tuluy nyebutna rezeki anak soleh, soleh ceuk saha korun sia teh. Alhamdulillah lamun dibawa kana gawe punten Pak. Saha jelema nu geus manying. Bener? Nu katilu ilmu teh kudu cicing dina rasa, rasa batur rasa urang jadi batur nyeri urang. Ta eta aya budak yatim, haik asup rasa ibu teh ka yatim. Eueuh indung, eueuh bapak, budak ibu mah hayang sakola aya biaya, hayang saragam tinggal meuli, hayang jajan mahal tinggal meser, momobilan loba di jalan, duit indung bapana aya, tapi yatim dek menta ka saha? Cing umat Islam teh salah ladar atuh. Lamun umat Islam salah ladar, naha era aku bacaan pan jadi imam teh ara'aital ladzi yukadzibu bidin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yakhuddu ala ta'amil miskin. Na teh era kumaha ceuk Allah, naha anjeun apal nu ngabohongkeun agama, nu ngantep budak yatim, nu ngantep fakir miskin, saha eta? Da ieu atuh. Mata kurang mah tara maca ayat eta asa didagor hulu. Sapanjang yatim can kabere, sapanjang miskin can katulungan, tong coba-coba maca ayat eta. Naha munafik Pak, dina bibir anjeun apal nu ngabohongkeun agama, nu ngantep budak yatim, nu ngantep fakir miskin, ternyata urang nu ngomongna bener. Sadil atuh da. Matak ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, korehkeun nu deket bae, cirina satangtung diri, aya saha jeung ti mana, sakitu we ilmu. Haram daging bagong, haram. Jelema teh geuleuh da kana bagong teh, asli. Teu meunang tuang daging bagong. Umat Islam teu kudu loba nerangkeun da pasti hoream dah daging bagong domba ge aya keneh. Ngan punten, naha daging bagong diharamkeun ai sifat nyuluduk jiga si eta. Daging bagong haram, haram, tara ngadahar, tara, tapi nyuluduk jiga si eta. Mah tong senam sisi jalan, bujur monoyot, bujal kaciri, da ayah teh panas, pan ngajawab, nah geus alus awak mah keur sia keneh, nyuluduk we bapak, tah nu nyuluduk teh. Urang majelis urang mah ganti tiung, ganti baju, ganti ustad, ganti tempat, ganti tema. Naon tema nama pertanyaanna ganti jeung hatena henteu nu rudet anger, nu pedit anger, pasea anger, kukulunu anger, goreng kasalaki anger, aing ngaji ge anger, nu kitu mah lain ngaji euy, ngaji prek. Lada ngaji mah kudu tilu, ngaji rim, ngaji nis, ngawujud. Cicing. Lada ngaji kudu tilu, ngaji rim, ngaji nis, ngawujud. Ngaji rim dina dirina, ngaji nis dina rasana, ngawujud dina bentukna. Mun bener ibu sok ngaji, panon moal lalajo ka gorengan batur, ceuli moal ngadenge kasalahan batur, suku moal ngalengkah kana salah, hate nyacas bodas. Tah sanajan si eta tara ka masjid tapi hitu kalakuan eta nu ngaji sabenerna. Lain well mikir kadieu. Pan judulna ge ngaji, ari ngaji teh ngaji Quran, heueuh, ari Quran teh naon? Kumpulan huruf. Bismillahirrahmanirrahim, pan kumpulan be sin teh, kumpulan huruf. Lamun tina huruf maka kudu aya nu hirup. Maca huruf hate kudu hirup. Keur bekal alam kahareup sangkan huring. Geus rada lieur nya. Maca Quran teh maca huruf. Geus maca huruf hate kudu hirup. Naha make jeung hate kudu hirup? Apan keur masa alam kahareup ngarah hurip, kahareup akhirat hurip senang. Nah loba keneh jelema nu maca Quran lekoh tapi ngaledek batur ge lekoh. Lekoh kol-kolahna bener mahrijulna alus tajwidna sae bacaan Qur'anna tapi naha ngaledek batur. Ternyata nu sae teh maca Qur'anna can sae ucapanana, sedangkan Qur'an teh keur ngarobah diri sorangan lain ngarobah batur. Ieu mah nuduh anu jauh, geus apal Qur'an teh itu we nu salah teh. Ieu euy, ieu nu salah mah tah. Greget aing da. Sadia atuh da. Tuh ngaji huruf kudu hirup. Ngaji huruf hirupkeun eusi hate. Da ieu teh harirup, hirup ieu teh. Ngan teuing hatena mah. Matak yatim diantep, miskin diantep, masjid runtuh diantep, madrasah eueuh ge diantep, atuh nu teu dahar diantep, hirup awak urang ngan modar hate. Coba jelema teh maot awakna ngan hirup hatena, miskin katulung, yatim kabantu, masjid katulungan, madrasah kabantuan, geus maot, apan hirup eta amalna? Bener? Naha tuh? Aduh, ngaharulang dibere ceramah kieu bari ungut-ungutan. Teuing kunaon? Sabab bahasana bahasa ikmali, bahasa gawe bakal beda jeung bahasa ngomong. Bahasa maca bakal beda jeung bahasa teuleum. Matak jelema mah tapakaru fi khalqillah wala tapakaru fi jatillah. Tah jelema nu teuleum mah mikiran urang teh Quran, urang teh Islam, urang teh agama, agama nu mana nu nitah pasea, matak cicingna agama mung pasea. Teuleum teh. Lekoh maca Quran kudu lekoh budi jeung basa teuleum teh. Ieu mah lekoh maca Quran, lekoh ngahina batur, ngaledek batur, ngomongkeun batur. Cek Quran sorangan teu meunang ngagibah tapi si eta bet ngagibah, asal lieur Quran-Quran awak-awak. Kasindiran ya. Salawat di alus-alus menang lain menang kudu pek salawat anu alus bijilkeun ucapan ge anu alus, ulah di masjid salawat di alus-alus datang ka imah nyarekan salaki ala eta salawat. Berarti sholawatnya di alus-alus ukur kebutuhan di masjid, kebutuhan di panggung, kebutuhan nalika loba. Nah, sholawatnya dipraktekeun alusna maca sholawat, kudu alusna ucapan sanggeus maca sholawat. Alus baca sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alus alus cing atuh ucapan ge kudu nepi ka alus. Matak nu sok ngagosip eta teh teu sholawatan sebenarnya. Komo di masjid sholawatan bubar ti masjid ngomongkeun batur ah geus geus teu sholawatan. Nah ada sholawat nama ibadah, jelas ibadah, menang pahala, menang. Ngan hareupeun Allah nol gede. Nah mah kejeng jadi eueuh pahalaan, pan kapupus ku ngomongkeun baturna. Mata ulah sok ngomongkeun batur geus maca sholawat teh ngarah kebaikanana langgeng nepi ka akhirat. Kahartos. Da ibadah haji ge bisa batal. Asli. Apan ibu teh manusa, kuring manusa, bapak ge manusa. Lamun manusa tahayu urang panggih jeung manusa. Ulah coba-coba manusa panggih jeung bagong, manusa panggih jeung ucing, manusa panggih jeung orai. Da urang mah manusa, hayang panggih teh jeung manusa. Mana manusa? Nu nembongkeun sifat kamanusaan itulah manusa. Cicing cicing cicing. Bapak manusa, ibu manusa. Nah atuh sesegrok. Teu kaur batur boga milik nepi ka tutudinganan. Au. Ibu manusa, bapak manusa. Nah atuh sakanang pasea. Dan sok pasea mah doma. Gening urang teh manusa can jadi Pak. Karek irung manusa, panon manusa, bibir manusa, dada manusa, suku manusa. Mana sifat manusa? Lamun bener sifat manusa, batur lapar urang lapar, bakal bisa silih belaan, batur bingung urang bingung, bakal bisa silih tulungan. Urang teu boga imah, batur teu boga imah, maka urang geus boga imah bakal peduli kanu teu boga imah, lain haben yang ngandalkeun ruti lahu. Mana manusa teh oi? Gening urang teh can jadi lur. Kade ada cara mah kudu kaharti. Engke balik ti dieu bakal asa dihina, rada gelo ustad ka aing kuat nganggap begu gitu. Lain eta maksudna. Tah manusa teh disebut hamba Allah. Ai ngaran-ngaran hamba Allah ngahambakeun diri ka Gusti. Ibu ngahambakeun diri di imah ka saha? Ka salaki, Pak. Jadi kumaha salakinya? Dibere duit ku salaki, dibere baju ku salaki, mas kawin ku salaki, diimahan ku salaki, ibu ngahamba ka salaki. Kitu kieu ge kumaha ceuk kakara disebut pamajikan jeung salaki. Coba ngahamba ka salaki, tarima abdi nikah ari menta resiko ka tatangga, salingkuh eta mah ngaranna. Urang manusa, manusa disebut Abdullah, hamba Allah, ngahambakeun diri ka Gusti. Ari Allah boga tilu sifat, zat, asma. Sifatna jeung asmana talar, Asmaul Husna disebutna. Matak lamun urang disebut hamba Allah, geratiron asma Allah. Ari Allah boga sifat ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aji, ya Jabar jeung sajabana. Allah teh Rahman Rahim, Maha Welas, Maha Asih, Allah teh Maha Lembut, Allah teh asa hampura. Tuh, tuturkeun eta sifat eta. Bari Allah teh kul huwallahu ahad. Allah ngan hiji, lamun teu nuturkeun sifat Allah ari ibu deuk nuturkeun saha, sedengkeun Allah ngan hiji-hijina. Geuleuh, rujit, cua, ngewa, teangan bongkar Quran, sifat Allah nu kitu. Lain sifat saha eta? Geuleuh, rujit, cua, ngewa, siksik, melik, sulit, ati, goreng, pucus, belang, bayah, sifat iblis Pak. Ari urang ngaku hamba Allah, ari sifat-sifat si itu wujud manusia tapi hate hate bebengok si eta. Weh. Ah, ceramah kieu mah wayahna kudu ungeuk. Naha, da urang can jadi manusia atuh. Jadi matak ieu kuring teh hayang panggih jeung manusia. Nempo nu di luhur panya teh manusa pejabat teh pek teh monyet euy sarakah geuning. Hapuk hak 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 rakyat leutik caplu bari jabatan boga geus duit boga anger we ngabangsat. Nah hanya euy manusa teh jadi monyet sih teh. Aya salaki jeung pamajikan ngahiji ditempo teh jiga salaki jeung pamajikan panya teh manusa pek teh babadug dina sakanang. Nah doma geuning euy. Cek panon ieu urang manusa tapi rasakeun ku panon batin bapak ge bakal ngarasa urang geus jadi manusa aja. Da manusa mah hamba Allah ngahambakeun diri ka Allah deuk niron sifatna Gusti. Ya Rahman ya Rahim Maha Welas Maha Asih cicing di alam dunya teh ku sifat welas jeung asih. Tah kakara jadi manusa cicing di dunya teh ku sifat lembut hate kakara jadi manusa geura cicing di alam dunya teh ku sifat asak hampura kakara jadi manusa. Ieu mah dendam geuleuh rujit cua ngewa geura lalajoan nu boga sifat eta adalah iblis maka wujud manusa tapi hate keur sosonoan jeung bebongok si eta. Aduh asa reuasnya. Da ngadenge ceramah kieu mah jarang. Rarasaan urang teh jadi manusa we. Aduh, ka mana manusa? Nih. Miron, ari Allah teh alatif wiridkeun ku ibu di masjid bareng jeung MW pek dek 100 kali, dek ribuan kali, terserah. Wiridan mah ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Nu saha eta? Nu Allah. Naha nu Allahna maha lembut. Cek Allah ud'uni astajib lakum, penta atuh ka kami kanu bogana ngarah anjeun lembut hate. Ya Allah lembutkeun hate abdi. Balik ti masjid salaki sare budak rungsing duit eueuh sangu beak, ya Latif Allah nu maha lembut tuturkeun kalembutan hatena. Da moal ngamek Pak, wios teu usaha budak rungsing sing sabar we antara bapak jeung abdi. Keun da urang teh boga kanikmatan nu leuwih tibatan harta naon kasehatan. Genah salaki teh lamun bener ya Latif asup. Da ieu mah di masjid ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Datang ka imah salaki sare budak rungsing sangu beak molor wae atuh bagong eta ya Latif. Teu ngawujud dina diri. Man arofa nafsahu faqad arofa robahu. Jelema wawuh kana dirina maka wawuh ka pangeranna. Paingan urang teu wawuh jeung Allah, da urang mah amarah wae dina hate, matak wawuhna jeung bebongok si setan. Geuleuh atuh da. Bener Bu? Hah. Bae ceramah kieu paling teu dipake deui, duli. Tahun hareup wah geus pinuh. Ya Gopar, ya Gopar, penta atuh ka anjeunna da dititah ud'uni astajib geura penta atuh ka kami cek Allah. Ya Gopar, wahai Allah nu maha hampura, pasihkeun ka jisim abdi sifat asa hampura, matak isuk teh dihina, diledek, dicaci, dimaki, tara ngalawan, geus asa hampura, geus menta ka pangeranna. Lain haban diwiridkeun ya Gopar, ya Gopar, tapi dendaman asa lieur Gopar nu mana. Kahartos. Kitu. Tuturkeun sifat Allah lamun bener hamba Allah. Kadua nu ngaran manusia mah narima kaputusan Allah. Ibu sangsara kuring beunghar, keun nu sangsara mah bagian ibu. Tah urang nu beungharna. Ibu sangsara kuring nu beunghar, keun bae nu sangsara tetong panas ku nu beunghar. Naha keputusan Allah si eta kudu beunghar, 1000 jelema ngahalangan da moal kuat. Matak kunaon batur amek ka jelema beunghar, hate ngahalangan kana kabeungharan batur. Batur meuli kebon, yeh moal teu meunang nyagi. Batur meuli sawah, yeh moal teu nuyul. Batur nyieun imah, yeh meunang nganjuk. Nah aku kitu gedong itu bakal kena kadinya, moal nu aya ge ngadon riweuh jeung capek. Nah atuh mukut panyakit batu. Stroke we kitu nanti. Kahartos yo. Tuh, simpel agama teh simpel tinggal hate urangna. Ai hatena rudet mah. Sahebat-hebatna Quran anger rudet. Bener ya. Ibu sangsara kuring beunghar, ceuk nu sangsara, bagja maneh mah euy ngora keneh geus beunghar, emak mah geus kolot oge sangsara we sangsara. Kumaha ceuk kuring, emak nu bagja mah sangsara panjang umur, kuring mah can tangtu silih hargaan eta. Keren ya. Jeung nu sangsara mah moal aya penyakit kolesterol, nah sintrong dihakan atuh. Nu beunghar mah daging we jeung daging, matak 40 tahun juga sagala karasa, da eta barang hakana daging wae. Coba nu sangsara satahun sakali mah daging eta ge bulan kurban, matak sehat. Leos ka sawah, duit diteneun, aya jonge, jotang, babadotan, pucuk sintrong, leunca, takokak, keur dahar teh rabeng, doma, aman we. Ternyata Allah mere sangsara teh aya nilai plus, dijongjonkeun eusi hate. Da nu sangsara mah moal aya nu pangjongjong-jongjonan nu sangsara. Sieun ku bangsat. Teu. Pak Kades pidato, kedah ngarona, kedah ngarona. Kumaha ceuk nu sangsara? Ih, teu ari mantong. Nah, anjing teh bah kuat mu ngarona, eueuh paokeun. Mun nu beunghar pangkat Pak Haji tah butuh corona, nah loba duit di imah. Mentak ieu imahna kuat dibakut kitu. Coba nu miskin imahna teu dipagar-pagar acan, imahna ge pantona ge donglak. Matak aya bangsa teh ngadon diajak ngawangkong bisi maneh deuk maok tuh aya coet kitu. Saking kunaon eta ku tenang hate. Sieun ku tuyul keung saha nu beunghar nyarieun tolak bala tah gambar pedang ayat kursi tapelkeun lawang panto. Naon eta tolak bala ngarah naon tuyul teh asup. Coba nu miskin di imahna aya tolak bala eueuh naha pantona ge rujat matak tuyul teh blus-blos we. Jadi ternyata di balik sangsara aya ketenangan, di balik beunghar aya katetenangan. Naha marukan boga motor tenang henteu, Nu miskin geblus ka imah kusak sare jam 8 nepi ka subuh, heuay dekul salat subuh beres. Nu beunghar kasarean motor can diampihkeun, dijejak bujurna ge hudang motor can diampihkeun. Atuh bapak leos keluar ngadodorong motor, kolor morosot, heuay teu tulus, tunuh teu bisa, jadi teu bisa sare nya. Eta mikiran motor nepi ka teu hees. Coba nu sangsara, di dinya aya hikmah, Pak. Matak 1000 jelema, 100 jelema digunukeun, ternyata nu panjang umur teh lain nu beunghar, nu sangsara. Alah, aing mah nu beunghar di dieu palalaur. Huh. Palalaur palaleunghar pondok umur, au warisan loba anak papaseaan. Coba nu sangsara cenah dek pondok umur heug dek panjang paduli. Nepi ka eueuh beban eta hirup nu sangsara. Hajat dan nu beunghar mah loba beban, lamun tatabeuhan nu 2 juta sieun diomongkeun batur atuh beledag nu 20 juta. Gengsi, coba nu sangsara ah numpeng bakakak hayam balakecrakan geus we. Teu boga hutang, lempeng we. Coba nu beunghar loba duitna, loba hutangna, leneng huluna. Jadi hakikat hirup teh di mana letakna? Di dieu teh. Dina hati. Tarima keputusan Allah. Nana gerhana Pak, hampuranya. Ai geus jadi keputusan Allah kudu jadi penceramah, saha nu bisa ngahalangan? Kumaha lamun aing nyerenteng? Nana gerhana ku Allah geus dipilih. Mudah-mudahan bener ieu teh pamilih Allah. Hei nak meureun kitu. Anjeun teh umur sakitu kudu jadi penceramah, kudu ngomong bentes, kudu nyaritakeun agama, tepikeun kana hate-hate manusa. Hei, sanajan bajuna kieu, celana kieu, loba nu ngulem. Tah RW cobaan, udang sing badag, gamis sing ngangsar, tasbih ceklan, da moal nu ngulem we. Nu aya ge cek warga, aduh Pak RW anyar tobat. Artina takdir teu bisa dipikahayang, jeung takdir geus datang teu bisa diemung. Mata kurang sunah boga ilmu tauhid, tong lempang dina hayang, tong cicing dina emung. Lamun jelema hayang dina teu jadina stres, lamun jelema emung dina dibere moal daekeun. Matak tong hayang tong emung saujratna ti pangeran, beres. Tuh di Cisarua pan deukeut loba nu gelo. Kunaon situ gelo? Heuh pan hayang jadi pejabat teu jadi, da eta bantuan dicokot ku rakyat anu dicoblos si Komeng. Saha eta tah? Si Komeng teu boga modal jadi nu beak hartana mah teu jadi, haben we di rumah sakit coblos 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 coblos. Matak teh di Cisarua teh mah aya mimbar khusus keur pidato nu gelo teh. Urang sok asup cing teh padok kunaon si eta nyalon dewan cenah beak sawah. Ku pamajikanna ditejeh cing teh jadi gelo, heuh hayang jadi dewan teh teu jadi. Coba lamun hayang jeung embung dipiceun, tong leumpang dina hayang, tong cicing dina embung, saujratna deuk jadi pek henteu ge kajeun, beres. Di dieu aya Pak Kades, misalna aya Pak Kades nu nyalon teh 5, nu jadi hiji nya. Nu opat eleh nya. Ceuk saha eleh? Ceuk ibu. Ceuk Allah mah meunang nu eleh teh. Justru nu meunang eleh. Pek diajar lieur. Bisi di dieu aya nu pernah nyalon sing gede hate, eleh teh alus. 5 calon nu meunang hiji, nu eleh opat. Ceuk saha eleh? Ceuk pendukung, bah. Tah ceuk Allah mah meunang. Itu menang, menang jadi kades. Tah ceuk Allah mah bisa eleh. Bapak nagih janji kanu menang kanu eleh. Jug tagih kanu eleh. Woi, pas di dinya nyalon jadi kades boga janji ti anu pika jet. Jawaban simpel, apan keok, geus. Tapi tagih kanu janji, hei Pak Kades, basa Pak Kades hayang jadi kades, boga janji wayahna kudu bukti, hayang diaspal, hayang ruti lahu, hayang masjid diomean, buktikeun atuh oi. Nyeri sirahna teh teh nyeri. Matak mana nu meunang mana nu eleh, ceuk hasareat mah eleh meunang katempo ku ieu, ceuk hakikat mah nu karasa eleh meunang. Aon euy. Mangga emut tah. Antara nu jadi ustad jeung nu teu jadi ustad, da talung keneh nu teu jadi. Asli antara antara ustad nu jadi jeung nu teu jadi, talung keneh nu teu jadi. Naha da beban gede jadi ustad tukang ceramah beban gede. Naha baca dina Sirah Nabawiyah, Nabi Muhammad pernah berceramah di bahanan domba di tengah jalan aya nu menta, ya Rasul naon eta domba? Kumaha ceuk Nabi, hayang anjeun nya kop atuh. Tah ieu penceramah diberi amplop ku Pak Haji, pegat ku ibu belah ditu. Tah mun dipegat belah ditu tenang, urang dek jalan ka dieu tah. Beban Pak, beban. Lain atoh jadi ustad, lain atoh jadi penceramah, lain atoh viral teh, lain atoh loba nu ngelem teh, lain musibah gede. Naha teu kuat mawa hate, ruksak kuring ku ilmu kuring, teu baleg kuring ku akhlak kuring, omongan jeung perbuatan asa patojaiah ruksak di dunya. Matak rata-rata ustad mun geus rusak bubuk nepi ka tulang-tulangna. Da eta atuh der ustad beger lieur aing mah. Mana nya ku maneh we teh nya. Nanawaran rana ka urang, ieu cenah rana pream teuing. Pek we ku emang teh nya ah. Oh pan cenah Pak Ustad mah bade ibadah wah dek neangan ibadah nu lain we. Komo urang kudu ngawin ini mah. Nabi sanggupeun urang mah teu sanggup. Nabi mah pan sanggupeun nikah jeung nu yuswa 70 tahun sanggupeun sanggupeun Nabi mah naha nu ditempo yatimna nu ditempo budakna dek diislamkeun keun we bapak inung nama da bakal maot. Nabi sanggupeun nikah jeung nu 70 coba bapak sanggup kawin 70 beuh. Komo ieu kawin jeung 70 atas judul ibadah munafik tiap dek sare mencetan ngabalseman jam 12 pipis isuk-isuk panas tiris wah anjir kalah ka modar dua nana aing. Matak dek neangan ibadah lain we. Ampun ya. Tarima keputusan Allah. Matak nu ngaran manusa teh poin kadua, tong nyieun halis sanggeus boga halis, tong nyieun irung sanggeus boga irung, tong nyieun bibir sanggeus boga bibir, tong nyieun hate sanggeus boga hate, tong nyieun awak sanggeus boga awak. Naha kun payakun Allah geus nyiptakeun, naha urang bet nyieun deui. Allah nyiptakeun halis, nyieun deui geus sok di luhur hiji. Pan jiga ganggarangan teh teh. Nyata mama hari halis mah henteu teu nyieun deui, ngan dikerok sarua. Ganti ku patlot, balik ti depan riweuh leungit hiji. Tong nyieun bulu panon sanggeus boga, Allah nyiptakeun bulu panon nu ieu, antep. Da geus aya tuh ngeunah meunang Allah mah, aduh kucap kicip hampang kieu. Kaum ibu-ibu teu narima meuli 400 ribu, eluk-eluk ka luhur. Aduh, atuh nempa urang teh kuajikan nu beurat, kicep kicep. Balik ti dieu maro motor gelebug angin badag. Atuh bulu panon palsu nilep dua nana, tikus ruh ka sawah kakara, ya Allah, ya Allah. Lain Allah dudut bulu panon. Ngaran manusia mah narimakeun kana pamere Allah geus teu kudu riweuh. Tong nyieun hate sanggeus boga hate. Ari Allah nyiptakeun hate manusia yuladu alal fitroh dina kaayaan suci. Tong nyieun deui hate nu kotor atuh da Allah geus nyiptakeun hate nu suci kitu tah. Hate nu kotor mah lain ti Allah atuh eta mah, tina nafsu. Aya nafsu sumberna ti mana? Ti setan. Matak jelema nu ngagugu nafsu kaduhung ditungtung. Bener Bu? Ieu tah om ibu-ibu sok ngagarugu nafsu. Mun paseat bae aing mah talung lelengohan daripada jadi kieu mah mending rana rana. Wuh si waduh si ah. Nepi ka ngomong rana teh kuat ditamul. Mending jadi rana daripada gablek salaki kieu mah. Tong kitu boga salaki mah untung 10.000 ge bisa datang anu usahakeun. Coba jadi rana boro-boro 10 5.000 teu datang sorangan tanpa usaha lebok tah dengekeun. Matak baralik ti dieu nu keur pasea jeung salaki geuwat tangkeuh mah aya tong jadi. Kumaha cek salaki? Nah bagi jeung moal jadi tadi mah mentara retel. Oh bener pisan ceuk nana gerhana. Beres pasea teh isuk teh pelendung apan beuteungna jeung boga budak deui. Tong sok dikit-dikit janda, dikit-dikit janda ngagugu nafsu atuh. Bener. Tarima keputusan Gusti. Ai kahayang urang jeung kahayang Allah da jauh beda tanah jeung langit. Kahayang Allah mah beda jeung kahayang urang. Asli kahayang Allah bapak hajat ngawinkeun budak awewe enteng kahayang Allah mah. Ijab kabul, saksi, wali, ipekah beres. 5 juta anggeus. Udah hayang dangdut, dek nuding kahayang Allah, iraha malaikat joget. Udah hayang bajidor, dek nuding kahayang Allah. Udah hayang wayang golek, dek nuding kahayang Allah. Keur nu beunghar pangkat Pak Haji dek wayang golek pek, dek dangdut pek, dek Ade Astrid pek, anggap ngahibur umum, ngan nu sangsara mah ulah. Dangdut tabuh, Ade Astrid tabuh, wayang tabuh, joget palebah hajat, 2 poe di juru masjid jebleh. Pas ditanya, "Mang kunaon kamari joget ena ceurik?" Kieu takdir takdir Allah, bubar hajat gede hutang, nuding Allah. Nah Allah teh jadi tudingan. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah moal ngarobah kaayaan hiji kaum kecuali eta kaum geus hayang dirobah ku Gusti Allah. Urang teu robah mah anger rugi hirup teh. Matak geura serenkeun Gusti pangrobahkeun awak abdi. Moal mampu ibu, moal mampu ibu ngalawan hati ibu, moal mampu bapak ngalawan peditna bapak, moal mampu bapak ngalawan amarah bapak. Iwal Allah nu mampuhna, matak penta ka nu bogana. Da urang mah sombong atuh tara bara penta, menta teh kitu we, ya Allah nyungkeun harta eta we nu dipenta teh. Matak naon menta teh, ya Allah lembutkeun hate abdi, sampurnakeun iman abdi, saekeun cariosan abdi, lemah lembutkeun tekad jeung ucap abdi, eta nu kudu dipenta harta harta. Gableg harta ari hate rudet kitu we pedit. Tuh, heueuh ya. Pan kahayang ibu memboga salaki kasep jeung beunghar. Ai jadi jeung nu petot. Keun bae leg-leg petot-petot ge jelema, lain marmot. Da Allah teh boga rencana maha uninga, maha uninga. Apaleun hate ibu kumaha. Boro-boro nu diomongkeun, boro-boro dina cangkang, dina jeroning eusina hate, Allah maha uninga. Oh ieu moal kuat lamun dibere kasep jeung beunghar. Hiji galak timuru, WA bakal dipariksa, telat balik bakal dicarekan, bakal awet rajet boga salaki kasep jeung beunghar. Coba dibere nu petot, ieu dilapurkeun. Dek balik heung teu kajeun. Aya kasieun salingkuh boga salaki petot, teu? Naha moal payu ibu. Aya hikmah di balik eta, matak manusia mah teureuy buleud kun payakuna Gusti moal rungsing hirup. Bener. Dibere kasep jeung beunghar moal teu unggal usik pasien moal silih roeg. Coba dibere nu petot, Pak, bilih bade nikah deui sok. Nah, maneh nikah kawin deui, ah pek bisi bosan jeung emak. Sebenarnya emak nu bosan ka sia. Aya hikmah. Nu pinter jeung nu pinter hijikeun akur teu. Nu pinter jeung nu pinter hijikeun akur teu. Tapi nu bodoh jeung nu bodoh hijikeun akurnya. Jadi mana nu pinter mana nu bodoh? Bah, ting dongkeung pang tung dong pak dongkeung. Ayo cenah mikir. Nu pinter jeung nu pinter hijikeun akur teu. Naha ego ku kapinteran, asa aing pang pinterna itu asa aing pang pinter, sehingga burger ku kapinteran. Nu bodoh jeung nu bodoh, da silih aku. Heuh, da urang mah cenah euy rumah sawe bodoh. Kumaha cik itu? Urang nu bodoh mah. Akur pakaleng-kaleng tah ceuk kuring mah lain itu nu pinter eta nu bodoh, pinter kalakuanana, itu pinter pasea boloho kalakuanana. Wuh. Ah, matak talung pinter talung bodoh. Coba nu bodoh salaki bodoh dihijikeun jeung pamajikan bodoh tara pasea euy. Da eta ku balolohona atuh. Coba jeung nu pinter kokoreh ka awewe sejen teu pinter teuing atuh. Aduh, jadi pinter teh ukur sesebutannya. Bodoh teh ukur sesebutannya. Hareupeun Allah mah can tangtu buah nu alus teh nu bodoh, mana bukti eta nu bodoh tara pasea alus ngarumasakeun kabodohan. Eta nu pinter gurger wae boloho. Da ceramah urang mah kudu bari mikir. Luncat saeutik jeung teu kaharti. Mata kudu kieu we tah. Kicop, kicop, ungok gitu. Balik teh dia poho deui bae lah. Sedih lah tuh dah. Sok bapak jeung ibu. Bapak mah guguru ka kolot, ibu guguru ka kolot. Ieu mah guguru tara ti kolot. Tah ti budak ieu. Ieu ti budak ieu guguru. Budak apaleun Quran? Teu, budak apaleun hadis, budak sok sholawatan, budak sok ka masjid, budak sok salat, taranya. Tapi tempo budak pasea 5 menit pakaleng-kaleng. Coba ieu nu geus jebrog ieu. Quran dibaruka, hadis diaji, kitab diapalkeun, ka masjid leket, salat osok, ibu keheul ka salaki, punten 5 menit pakaleng-kaleng, budak. Coba ibu keheul ka salaki sataun, yey. Ingeteun keneh. Baheula ge telat balik teh 20 tahun ka tukang, eta 20 tahun ka tukang dibahas keneh, sabaraha giga eta memori, nepi ka kuat-kuat teuing kana kagorengan teh. Tapi budak babari poho kana kagorengan, natural. Kunaon ki budak bet kitu? Yuladu alal fitrah. Quran teu berfungsi, hadis teu berfungsi, agama teu berfungsi, salat teu berfungsi, ngalawan yuladu alal fitrah. Ku Allah geus disucikeun hatena, tamata kurang mah salat, zakat, saum, haji, ari hate kotor mah angar we nu gelo. Ah. Sadil ah. Matak Allah teh merewe opat, lima, hiji tempat suci. Naon tempat suci teh? Masjidnya. Dua kitab suci, naon kitab suci? Qurannya. Tilu bulan suci, naon bulan suci? Ramadan nya. Opat tanah suci, naon tanah suci? Mekahnya. Lima susuci, tah sangkan manusia jadi manusia cicing dina kasucian teh ku lima pamagerna. Hiji tempat suci heuh masjid. Tempat suci ibu keur haid asup ka masjid, bener salah? Salah, nah da kotor. Berarti jelema kotor tong asup ka masjid keur haid. Bener teu Bu? Baju ibu kotor daek teu ke masjid? Henteu da kotor, matak bajuna kudu bersih, awakna kudu bersih, sabab deuk ini ka tempat bersih. Heungan percuma. Baju bersih, awak bersih, tempat bersih, ari hate kotor mah anggar bubar ti masjid ngocobrot ngomongkeun batur euy. Mata keukeuh nu kudu bersih teh lain sebatas baju, lain sebatas awak, lain sebatas tempat. Ieu heula bersihkeun mah ieu tah. Tempat suci, baju suci, awak suci, hate kotor. Nu keur tarawehan diomongkeun imam teh lila-lila teuing. Engke deui mah cenah imaman teh tong ku si eta heubeul aing mah. Ngacing ka hayang nu kumaha nu tereh atuh. Eta teh bajuna suci mu kena Pak. Awakna suci wudu Pak. Tempatna suci masjid Pak. Tapi naha bubar di masjid ngomongkeun imam, hate nu kotor. Mata geukeuh rajana manusa ieu. Mata kampura cek agama hate nu alus hate nu kosong. Jelema nu kosong bakal sanggup dicician, tapi lamun jelema geus ngerasa boga dicician ku batur moal daekeun. Ha, mata hirup kudu kosong. Lamun jelema nu kosong boro-boro ti manusa anjing jadi guruna. Abdi mah tetangga miara anjing tara tara dicarekan bae nu miara batur nu maraban batur teu ngegel ka urang bae we. Ulah nepi ka kiai gelut jeung anjing. Bae eta kiai indit ka masjid meureun sarungna dilantak ku anjing. Pokok meureun nyokot popongkol dibaledog eta anjing. Ari anjing pan pinter plos ngeplos beuki amok eta kiai. Nyarekan nu bogana saha cenah euy eta nu miara anjing. Goblok pisan. Peletuk cek tetanggana RW cek kitu. Dar eta kiai nyarekan RW. Nyeri we hate RW teh tah. Lamun RW nyeri hatena dicarekan ku eta kiai, naon beda kiai jeung bebengok anjing. Palebah mana sanajis najisna baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh, tapi najisna baham manusa mun geus nganyerikeun hate batur, leungeun paantel awak padeukeut hate rujat saumur-umur nepi ka kiamat cai laut beakeun, tanya ka nyerina tetep aya membekas Pak. Bener dari bener bawa manehna nu kitu teh. Bibir anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh beres Pak. Tapi bibir manusa mun geus nyerikeun hate batur, leungeun paantel, awak padeukeut, hate rujad saumur-umur. Anjing bisa jadi guruna lamun hate jelema kosong. Tah sawah guru teh. Bapak melak pare, naha jukut hirup. Panu dipelak teh pare, tapi naha jukut milu hirup. Naha bapak melak jukut. Heeh, tah keur jelema nu hade mah antep parena laan jukut mah. Pan bapak teh, pan agama teh nitah jujur ka ibu teh, tapi naha gedebul datang. Saha nu melak wadul saha? Pan agama teh nitah daek, tapi naha kedul datang. Pan agama teh nitah soleh, tapi naha salah datang. Tah saha nu melak salah, saha nu melak teu baleg, saha nu melak teu ecreg, saha nu melak sombong, saha nu melak gedebul gede wadul, saha aloh kitu. Lain bongan setan dipancing ku nafsu urang, matak manusa nu alus kosong, geura cicing jeung Allahna babarengan sasarengan lalayetan jeung Allah salalawas. Ieu pengajian da lain jeung Allah lain, asli lain. Isuk ayakeun di pengaosan tempatna di dieu keneh, nu ceramahna kudu ustad setempat, mungkin teu jamaah nepi ka ronghok ieu. Tuh geus kajawab rutinan ge ukur 25 tuh. Jadi ieu pengajian jeung naon jeung Allah lain, jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Bener? Ayeuna tanya kuring Nana Gerhana ceramahna jeung Allah, ulah war percaya hampura ulah. Lautan jero bisa diteleuman hate dayat manusia mah hese dikobet. Nana Gerhana ceramahna jeung Allah tong percaya. Ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan, datang moal. Ieu teh ngomongkeun bab hatena suudon wae hirup amit-amit Gusti. Aing mending baralikeun itu ah. Sidik suudon teh teh setan ditanya kieu, datang moal. Lamun Nana Gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang, catat ku ibu berarti kuring ceramah lain jeung Allah tapi jeung duit. Tah matak ieu lain berharga. Nah, gerhana lain terhormat, lain berharga, lain terpuji, lain tersanjung, lain nu terpuji, nu terhormat, nu berharga saha? Tah ustad nu deket. Dibayar teu dibayar jadi, jamaah loba saeutik oke, masjid butut nyakselakan jadi, eta geuning nu bener lain ieu. Matak hargaan mah ulah nu jauh, nu deket. Nu deket sok ngahina, geuleuh aing. Cing teh saha ibu nu ngaosna, ustad kukut we kitu. Kuat dianggap anak eme eta ustad. Padahal ibu maot di tahlilan ku nu deket. Gering minta doa ka nu deket. Galingging panas tiris minta tulung ka nu nah atuh nu deket disebut kukut. Teu salah ladarnya euy. Kuring dihargaan, dihormat, disanjung, dipuji, montong. Ibu gering teang kuring moal datang dek naon. Ibu maot Pak Ustad aya nu maot. Pak Ustad wayana we sumping dek naon moal matak dibekem atuh. Nu deket nu gede jasa mah matak ibadah dakwah nu bener lain nu jauh. Tah ustad nu deket. Kadarenge nya. Matak nu ngomong ustad kukut cing atuh tad meuni HTT rada dendam saeutik. Hek dedengekeun bisa aya warga nyebutkeun ustad kukut, maot si eta antep, antep tong ditahlilan, antep. Malah mah bikeun jeung bikeun pasaranana, bikeun boehna cenah muntal sorangan, cenah asup kana pasaran sorangan, tabikeun paculna cenah mebes ku sorangan. Antep dah. Bongan hirup urang mah sok ngaapilainkeun nu bener jadi salah, nu salah di bener bener. Ari orai-orayan dibareuli, ari orai asli dipaehan. Ari orai-orayan dibareuli, ari orai asli podaran atuh beurit loba. Ai mamanukan pada nyokot, ai manuk nu asli diarala asal lieur. Keun bae lo pan ieu teh bahasa kitu lo teu ngarti. Di lubang naon cenah ngomongkeun orai jeung manuk apa dulik mah ece we nya. Ari orai-orayan geura sok dibeuli keur cocokan, ari orai asli dipaehan. Ari nu jauh dihargaan, aya nu deket diliwat kitu maksudnya. Persis jeung bapak-bapak ari jarah ka nu jauh ka bedag, ari indung bapak geus maot tara dilongok asal lieur. Lain ulah ka nu jauh ngan alusna mah ka nu deket. Indung bapak geus maot dek Idul Fitri tadran ngadoa kana cai banyurkeun ti handap nepi ka luhur pek ngadoa anak nu soleh ieu mah Abu Gabrut ka nu jauh. Nah ari kuburan kolot nu mana nya tutungulna poho deui euy. Nu deket heula kakara nu jauh urang mah tibalik nu jauh dihargaan nu deket tara asal lieur. Bener bener bener. Tarima keputusan Allah, cocokkeun kahayang diri jeung kahayang Allah, tiron sifat ge sifatna Gusti. Lamun teu niron sifat Allah, bapa deuk niron sifat saha? Allah teh maha suci, nyiptakeun manusia suci. Cicing di alam dunia digoda ku harta, digoda ku jabatan, digoda ku ilmu, digoda ku sagala-gala. Tah Allah teh maha suci, nyieun manusia suci, cicing di alam dunia kudu mempertahankan kasucian. Deuk balik ka mana? Ka Allah nu maha suci. Maka cek Allah geura cicing di tempat nu suci sawarga ngaran. Keur saha eta surga? Keur jelema nu bertahan dina kasucian. Allah teh maha suci, gubrag gaduhnya urang dina kayaan suci. Cicing di alam dunia parebut harta jadi kotor. Dulur jeung dulur teu akur, pan kotor teh. Bener. Panas ku harta batur pan kotor, ijir ka batur pan kotor, cua ka batur kotor. Maot ka Allah nu maha suci, posisi urang dalam keadaan kotor, narima moal pangeran. Ibarat ibu budak ini sekolah, bajuna bersih, datang ka imah bobolokot, pasti bakal ditanya, kunaon mana bobolokot? Mani heula sajang, bener? Nah, cicing urang main logika. Ngarah babari ngarti. Ibu teh budak sekolah, ini ke sekolah, bajuna menang lecin, bersih. Ai balik ke sekolah, ai balik di sekolah, bobolokot ibu, kumaha cek ibu, ditolak heula. Eta sapatu laan heula kotor. Mani heula ka ditu. Bener. Allah nyiptakeun manusia teh suci, gubrag ka alam dunia kotor, balik ka Allah ka nu maha suci. Cek Allah bersihan heula ke kotor maneh. Di mana Gusti? Tuh di tempat nu kotor neraka ngaranna. Tah, neraka teh tempat kotor keur jelema nu kalotor. Ngarah bersih deui, digodog heula maneh teh. Otak hirup manusia mah hayang langsung ka surga, sing suci atuh ti ayeuna. Lain ngukut wae panas, geuleuh, rujit, cua ngewa, komo keur ngomongkeun batur maot, moal teu malaikat dikepret ku sia teh. Keur ngomongkeun batur judang-juding maot. Malaikat nanya, "Man rabbuka?" Naon maneh? Teu apaleun sia teh sirik malaikat. Wala tamutunna illa wa antum. Matak bener cek Allah ulah maot dalam keadaan posisi goreng, kudu posisi keur alus, keur pasah sumrah ka Allah. Tah man robuka Allah. Jawaban man robuka Allah teh lain di ditu, di dieu Bapak. Di akhirat man robuka apalkeun ti ayeuna Allah, Allah ari salat tara sia. Sedangkan Allah mah uninga kana kabohongan urang, Pak. Yeuh nana gerhana engke dipanggil, anjeun penceramah, muhun Gusti. Ustad nana teh ieu nya Gusti, bener anjeun ceramahna, sumuhun Gusti, nerangkeun naon agama, ngarah naon anjeun ceramah, ngarah umat salaladar. Tah, karena saha anjeun ceramah? Karena anjeun Gusti, cing ku kami dibedel hate anjeun, boroso teh amplop bungkul. Keeng, Pak. Matak mun bisa mah ngulem urang geus lah tong main amplop-amplopan lah. Tuh cek aing ge jiga nu teu percaya da. Demi Allah lah. Mun ibu bapak ngulem kuring geus lah tong main duit-duitan entong lah. Lah ah bohong. Di TF. Aing mah uyuhan ustad di dieu kararuat awakna. Barawel kieu jamaah teh. Mun bisa ngulem kuring geus lah tong duit-duitan. Nah, ai kuring ceramah karena Allah, heeh. Jadi ibadah jadi ngan engke datang ka Allah leungit ibadah kuring. Nah Gusti eueuh nilaian geuning ceramah abdi teh eueuh pahalaan. Kumaha cek Allah? Pan ditukeurkeun ku bebongok maneh kana duit. Jadi duit teh musuh. Matak teu urang teu hararayang teu teu teu. Ngan ari ieu panggung dibayar, ari sound dibayar, hadroh dibayar, tuangan dibayar, eta nu bieu nu dibikeun ka yatim dibayar. Tah, terus urang henteu, di mana letak keadilanana? Ari sound dibayar, background dibayar, hadroh dibayar, tuluy yang henteu, sing balek ji hate teh ulah ngewa ka urang euy. Jadi kuring mah lain minta bayaran, naon atuh nungtut keadilan. Sabab ieu teh Indonesia, Indonesia boga Pancasila, sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mun sound dibayar, background dibayar urang henteu, teu adil ji kitu peta teh. Dibongkar hate ku Allah, burus teh amplop pungkul ah, cilaka. Bener anjeun salat, salat karena saha anjeun salat? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin Gusti, kanggo salira we nyaan teh bedel hatena. Nah, geuning maneh keur sorangan mah nu dibaca al-ikhlas ai keur loba jadi alif lam mim. Geuning maneh teh lain jeung Allah salat teh jeung naon atuh Gusti? Jeung ria hayang kapuji ku batur, dibedel hate urang sedengkeun Allah Maha uninga. Mana sebenarna bawaeun urang ka ditu? Eueuh. Ruksak di dunya keneh. Bah, ding dongkeun. Tuh, tempat suci tah. Kedua Allah teh mere kitab suci, nu suci kitab suci nu suci kitab. Kitab suci nu suci. Ibu di teu macanya Iqra bararaca eta kitab. Ngarah naon ibu maca eta kitab? Ngarah kasucian kitab asup kana awak ibu. Tapi naha loba jelema maca kitab teh suci-suci hatena teh. Teu ngaruh geuning eta euy maca kitab teh euy ai hate kotor mah euy. Nama gue huwu. Kitab suci nu suci kitab Iqra baraca eta kitab. Ngarah naon urang kudu maca eta kitab Quran teh ngarah kasucian kitab asup kana hate. Maca kitab lekoh maca Qur'ana lekoh nuding baturna anger we kitab nu suci hate mah kotor. Mata ku kitab suci teh geura caricing dina kasucian deuk balik ke ka Allah ka nu Maha Suci hayang meunang tempat-tempat suci sawarga ngaran. Dua ngarti urangnya. Tilu bulan suci nu suci pan kamari disebut puasa sabulannya cicing dina kasuciannya. Aduh, isa setengah genep geus nanggung. Mun geus salat, wirid, dikir, tawasul, sholawat dibaca bulan puasa. Tanggal 1 Syawal udah salat subuh ge jadi setengah genep deui. Datang bulan Ramadan, aya dahareun dibagi-bagi dah sieun teu kadahar. Datang bulan 1 Syawal, nepi ka eta tumis haseum dihakan keneh atuh. Jadi ternyata bulan suci nu suci bulan urang nama anger kotor wae Pak. Ngan urang tega teu awak urang balik ka Allah dalam keadaan kotor. Matak lamun bener hayang ka surga, kasucian kita bawa kana awak, kasucian bulan bawa kana awak, kasucian tempat bawa kana awak. Caricing dina kasucian keur mager teh eta perkara. Bulan suci ibu keur masak, remeh di dieu, wani teu ngadahar. Nah ada saremeh atuh bae we. Eta keur masak, remeh di dieu bah. Ngan can adan magrib. Cek salaki eta remeh. Bah, aduh, untungnya urang teu batal saremeh. Pan logikana kieu, agama Islam nitah puasa teh saremeh wae lamun can adan magrib ulah dihakan. Nah, ari pejabat di luhur saremeh tarang ngadahar ari teu dihakan, puasa henteu hoi. Matak lamun pejabat ai remeh teu didahar ari triliunan dilebok, teu puasa sia mah tah. Pejabat tara puasa oi. Ya barudak waranian, kalau bade ditewak nu moal mantuan. Saremeh ulah didahar lamun can adan magrib, saremeh komo loba. Tah eta teh simbol kahirupan, saremeh wae ulah lamun lain hak urang, komo loba. Ieu mah remeh teu didahar, ari triliunan aspal dihakan. BLT legleg, minyak lebok, sia teh puasa henteu gitu. Jadi hakikat puasa nama teu beunang nya. Mata puasa disebut bulan suci, gerak caricing dina kasucian ku eta bulan. Kaopat, Pak. Tanah suci. Pak Haji pan indit ka ditu nya. Ka mana Pak Haji kamari? Ka tanah suci. Umroh, umroh. Ka mana? Ka tanah suci. Ayo di tanah suci taros ka Pak Haji. Dek salat subuh di tanah suci, dek salat subuh jam 2. Ini dek salat subuh. Sabab lamun jam 3 kaberangan nyongclok di tukang. Leres Pak Haji? Jam 2 ini ke masjid teu kabagian tempat. Jam 2 di mana? Di tanah suci. Di dia jam 5 dah kosong kene tempat teh. Cicing ulah asa kasinireun dah heueuh. Pak Haji ini ti ditu nungguan salat asar ti lohor ka asar. Dikir, wirid, sholawat Jibril, sholawat sipa, sholawat nariyah, sholawat segala dibaca ti lohor ka asar ibadah toong ayeuna. Ti lohor ka asar lekum lekum gajleng sawah. Jadi ieu teh tanah suci, tanah ledok, Pak. Aduh. Tanya ada Pak Haji pan pernah umroh, kitu ibadah di ditu mah Ibu. Taraweh nepi ke jam 3 subuh, daek jelema. Di mana? Di tanah suci. Di dieu beret taraweh jam 3 subuh. Pak Haji sorangan nu nutup masjidna gitu. Geus euy, pecat imam gitu. Lila lila teuing teu ngarti ngana cangkeng aing. Kunaon di ditu ibadah nepi ka kitu, judul lagi tanah suci. Maka bahasa tanah suci balik ka dieu kudu cicing tanah suci, cicing jeung hate anu suci. Katempo ibadah hajina, ari ini ka tanah suci, ari balik ieu tah kuburan. Maunya ya haji hasem beungeut tarananya, hei, amit amit ih. Di mana ce? Oh ce, hajah, yey. Eta lain tanah suci, tanah ledok eta. Si eta ngeureyan adina aja haji. Gerasok pikir eta Allah nyimpulkeun agama padina lima rupa, tempat suci masjid, kitab suci Quran, bulan suci Ramadan, nu kaopat bieu tanah. Ngarah jadi pamager cicing dina kasucian jadi manusia, tanu kalima susuci. Ai susuci ku cai naon? Cai suci mensucikan, disebut cek ilmu fikih naon dah? Santri buru jawab sih ah. Cai suci mensucikan, cek ilmu fikih naon ngaranna? Bah, ti dong geumpang, dong dumpa dong ge. Cai mutlak, cai suci mensucikan. Ari cai di mana-mana sucinya. Kuring nana gerhana teh Cimaung ini ka Padalarang, teu kudu mawa cai teh ditu. Di dieu ge aya cai wudu we di dieu, da cai nama eta keneh eta keneh, cai suci. Bapak ke Jakarta, teu kudu mawa cai sadreum ti dieu ka Jakarta, dari ditu ge aya cai, cai suci mensucikan. Berarti nu kudu dibawa teh awak urang. Cai nama tong dibawa, awak urang nu kudu dibawa mah cai suci mensucikan. Cai nama di mana-mana ge suci, nu teu suci mah bibir maneh. Matak bahasana wudu kakemu. Bah. Bah, ku cai naon tah? Ku cai suci. Heeh, cai suci mensucikan. Artinya lamun cai suci mensucikan, ibu geus kekemu kaluarkeun bahasa suci, ngagenahkeun batur, tara ngahina, tara ngaledek, teu weleh. Suci bahasa teh. Ieu mah geus wudu wae nyarekan batur, kutik kotok maneh mah. Ieu judulna cai suci mensucikan, berarti cai nama suci ngan bibir urang anu kotor kudu bersih ku eta cai. Kakara disebut wudu. Rarai dibersihan ku 3 kalinya. Caina cai suci. Bener tuh cai suci? Berarti nu kotor naon? Bener. Mata kudu haben 5 kali teh bersihan teh. Ayo bersihna banget ku glowing lain. Bersihna banget ku lipstick lain. Bersihna banget ku sifat lain. Bersihna banget ku sidau lain. Bersihna banget mah marah mai, someah, daredeh, halus budi, hade basa. Hideung beungeutna tapi marah mai, lucu, geulis beungeutna, haseum pamatuk, rada gelo. Tah eta teh disebut mata holang. Di mana dalilna? Bisi bapak rek nanya dalil ya. Innamal bu'istu li utamima makarima akhlak. Mutiara segala ibadah bentukna adalah akhlak. Matak jelema salat teu mungkin ngomongkeun batur. Salatna sah sah, salatna menang pahala menang. Tapi naha hareupeun Allah beak, apan eta dosana ngomongkeun batur meakeun pahala eta. Jadi kan nanya ku ceramah kieu salah ladar jelema da si eta sok ngomongkeun batur. Lengan ku cai suci mensucikan, berarti cai nama suci ngan lengan itu sucinya. Loba cocokot kana barang batur, loba tunjuk-tunjuk ke batur, loba nuding batur. Tah, ku cai wudu teh ieu teh kudu bersih. Ya mah geus wudu kieu atuh ka batur. Salah kieu we dijejak hudang bagong gitu. Parah. Untung salakina pinter, naon mana nyebut bagong, berarti saeutik aing hees jeung bikangna. Beuki ngamuk. Naon sih nyebut bagong, eta teh geus wudu, Pak. Mata wararudu kitu, mata lamun aya jelema wudu tapi goreng adat bebaskeun kana sumur cenah wudu di ditu. Ieu mah nerangkeun wudu teh cai suci mensucikan, cai nama suci awak urang nu teu suci mah matak hayang balik dina kasucian caricing dina 5 tempat, dina tempat suci, dina kitab suci, dina bulan suci, dina tanah suci, dina suci. Matak hadis teh kudu jadi hadas, Quran teh kudu jadi ukuran gitu. Maka kembali kepada Idul Fitri. Aya nu fitri nu nu, nu suci saha? Orok. Orok boga panon. Bisa nempo. Osok pepolotot. Nah, atuh dieu. Matak li Idul Fitri kembali kepada kesucian teh gambaran urang kembali kepada orok. Boga panon teu bisa nempo, teu bisa pepolotot. Boga ceuli teu bisa ngadenge kagorengan, boga bibir teu bisa ngomong, bener? Boga suku teu bisa ngalengkah, bener? Boga sirah kita boga ilmu. Geuning balik ka ditu teh teu boga naon-naon, lur. Seperti orok teu boga naon-naon, ngaguluyur we ka Allah Taala. Abdi mah Gusti teu boga agama, da agama mah butuhna ge di alam dunya, di akhirat mah teu butuh agama. Naon atuh hasil gawe tina agama. Ayeuna urang butuh agama teh keur ngabingbing urang, di akhirat mah geus teu butuh agama. Naha teu butuh, da geus boga gawe ti dieu. Matak jalma maot lain mawa amal, tapi neundeun. Resok bawa amal, dek kumaha ngawadahanan. Lain mawa neundeun. Tah ieu Pak Haji mawa amal neundeun. Budak yatim 14 kasumbang, budak yatim 14 kabungahkeun, budak yatim 14 kabere. Tah maot teh ulah anu ngaminan kade bisi isuk heueuh. Kade ieu Pak Haji tuh makanya amin cenah. Ulah. Maot teh paisukan. Ieu teh bakal nyarita, basa aya Pak Haji bos beas mah euy. Yatim nu 14 kapiara, yatim 14 kajajanan, yatim 14 kabajuan. Nah, ari ayeuna eueuh, benernya anak-anakna nepi ka teu nuluykeun. Kitu teh. Tah neuneun ieu teh neuneun, neuneun. Naon insyaallah. Odek nuluykeun, besok atuh titah heula. Eta anak kawalat ka kolot. Insyaallah cenah Pak Ustad bade hanca nuluykeun hanca garapan kolot. Nah, jiga nu nitah ka ditu. Alah warisan. Ah, ji aing mah paur ieu budak cikal ieu teh. Be, nepi ka sarakah-sarakah teuing. Tuluykeun maot teh Pak Haji. Tah, engke ku Allah diutus malaikat. Hei pulan, anjeun teh sok nyaah ka yatim. Tuh dituluykeun ku anak-anak anjeun, tuh dituluykeun ku dulur-dulur anjeun, tuh dituluykeun ku baraya-baraya anjeun. Bungah teu lamun berita kitu. Bungah tah sawarga teh alam bungah jongjon Pak, lamun amal urang aya nu nuluykeun. Coba lamun kieu, hei fulan. Tuh tempo anak maneh keur silih kadek adi jeung lanceuk marebutkeun warisan. Tuh tempo anu lalaki keur mabok jeung keur judi online. Tuh tempo anu bungsu keur gableg hutang. Tuh tempo lanceukna keur nguseup. Genah tuh Pak. Di dunia menang berita eta bisa munsang saraya ka tetangga, di akhirat narima berita eta punten deuk muntang-muntang ka saha, deuk minta tulung-tulung ka saha, iwal ngelit hirup sorangan ukur ya Allah ya Allah ya Allah. Matak lamun ibu nyaah ka nu geus eueuh tuturkeun pagawean anu hadena geura stop pagawean anu goreng. Matak tong papaseaan adi lanceuk teh ngewa atuh boro-boro di akhirat di dunia ge adi lanceuk musuhan bapak teh jeung indung nu nyerina. Pan bingung lamun anak keur papaseaan kolot mah bingung ka dieu anak ka ditu. Ibarat bapak lamun pamajikan pasea jeung mitoha da teh bingung ka dieu pamajikan ka ditu indung, matak lalaki mah rata begung ngabatin teh. Tah lamun ieu bayuhyuh galede. Da eta atuh bahasana loba di koncar, mun aya katengeuna teh beledag we. Bapak mah loba di dinding kelirnya. Matak bapak mah lamun kasigeung atos mah bapak nu lepat 5 menit jeung salaki mah beres. Coba jeung ieu beuh boro-boro 5 menit. Salaki teh jeung jeung psikologis ibu-ibu mah kajeun salah tara ngaku da. Anger we nu salah teh salaki. Da eta meureun manehna maha benar meureun. Mun ceuk urang salah rumasakeun, pahapunten abdi lepat geus. Da teu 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 matak hina. Wah! Wah! Geus we rugi. Tuh mah ngagugu mama teh naon maneh nyalahkeun naon kitu. Aduh aing nyingareupan bebengok ieu. Tuh Pak Haji ge leutik awakna teh kunaon tekanan. Nah bapak sanggup ngalawan ibu-ibu, sanggup, sanggup nenggel, sanggup, sanggup ngawak, sanggup, nah teu dilakukeun. Lalaki mah panjang pikiran sok sieun anak jadi korban rumah tangga amuradul. Mun ieu matak lalaki pamimpin, ngaran pamimpin mah wayahna ibu-ibu kudu dititah ngaji, dititah sholawat, dititah ka ustad, dititah nepungan ajengan, dititah ka majelis. Nah ngarah dibimbing eusi hatena. Cacak-cacak pengajian kitu keneh komo henteu. Coba lalaki tara ngaji osok pas ya. Tuh lalaki sareng tara ngaji coba ieu. Bubar ngaji ge galing bibir teh. Keun bae da urang mah pamimpin ieu nu di pingpin. Matak geura caricing dina alam kasucian. Kembali kepada Idul Fitri, kembali ka orok. Tah kadua katiluna urang teh kudu maot memeh maot. Bisa teu maot memeh maot? Pak aya nu maot boga panon? Osok nempo. Nu maot boga ceuli, osok ngadenge. Nu maot boga bibir, osok ngomong. Nu maot boga suku, osok ngalengkah. Ulah ngalengkah lamun memang eta salah, maot atuh. Panon teh ulah pake popolotot, maot atuh. Ulah pake nempo perkara anu goreng. Ceuli teh maot atuh, tong berfungsi kana kagorengan. Kuring nanya, ibu salaki ibu dihina amek teu? Oke. Budak ibu dihina batur amek teu? Oke. Ibu dicaci batur amek teu? Oke. Hate urang naha kana goreng babari peka. Dihina salaki amek, dihina pamajikan amek, dihina anak amek, babarinya kanu kitu. Ngong adan subuh nah hajuk luncat ka masjid. Tah kunaon teh teh? Kunaon tah? Naha pamajikan urang dihina bapak ngamek, naha anak urang dihina bapak ngamek, naha indung urang dihina bapak ngamek, naha salaki urang dihina ibu ngamek, naha bab goreng babari asup kana hate, ngong adan jug luncat molor kan? Ternyata urang teh awak nu hirup teh hate mah paeh keneh. Cirina jelema awakna hirup ya ieu hirup, tapi hatena paeh ai kana kaalusan hese hirup, ai kana kagorengan babari beunta. Sok lamun di dieu ngayakeun hampura, hampura lain fanatik demi Allah teu. Ngan mah informasi we. Ibu-ibu, urang ngayakeun dangdutan dina Agustusannya. Urang teh udunan we 10.000 ngaracung kabeh kago ka 10 100 ti dieu. Bab naon eta? Dadut. Lol RW. Ibu-ibu urang ngayakeun muludan sareng santunan. Mudah-mudahan we ibu teh bade sasen beula saketip ku abdi ditangtoskeun 50 da gandeng RW atuh. RW udunan we haben. Bener teh. Matakna urang teh hirup ngan hate nu paeh Pak. Da cirina jelema nu hatena hirup mah kana kaalusan peka jeung babari, kana kagorengan teu ngaruh, dihina teu ngaruh, dipitnah teu ngaruh, dituding teu ngaruh, hirup hatena, palebah mana hirupna geus nyahoeun batur ngahina urang teh pahala si itu dibikeun ka urang, dora ka urang dilebok ku si itu, hirup tah hate teh, ieu mah paraeh wae atuh da, aing areuh. Awak hirup hate paeh, ai kuduna mah hate hirup awak hirup. Banyak sodakoh kunu paeh. Jadi fungsina agama teh keur naon? Ngahirupan eusi hate kakara Idul Fitri kembali kepada kesucian. Tah ieu teh Pak Haji teh hirup. Hirup hatena ngarasakeun ka yatim, ngarasakeun ka miskin, ngan ngan wayahna yatim teh ti ayeuna mah angkat darajatna. Lamun dibere nu bieu ukur dibere duit luhur 600 handapna 200, dua poe ge ludes. Dibere santunan nu bieu tuangeun, ayeuna ge geus bareak ku indungna. Jeung ku akina dioloan. Atuh bieu deui aya naon teh teh? Duit naon deui, Pak? Parcel. Heuh dua poe ge beak. Cing urang nyieun perkara nu teu pernah beak. Pikiran. Urang niron ti gubernur. Gubernur teh Pak Deddy Mulyadi disebut Bapak, Bapak Ibu mah Udin. Makanya Bapak aing, Bapak Ibu mah Udin jeung Aep. Itu mah Pak Deddy we. Makanya Bapak aing jeung Bapak Ibu mah Udin. Bapak Abdi Hada. Bapak Akang saha? Sahri gitu. Nah, jadi Bapak aing Pak Deddy lain lain Bapak urang. Bapak itu we. Rek bae rek lieur oge ah. Tah, si Egi urang Bogor dicokot ku Pak Dedi disakolakeun. Ayeuna teh jadi Satpol PP di Purwakarta. Da dikukut ku Om Jen, Bupati Purwakarta. Di dieu aya tentara, gerasok heureyan si Egi. Ah, aya tentara sanggup teu ngaheureuyan si Egi ayeuna. Moal, naha bapana gubernur. Naik pan darajatnya. Padahal tentara perang ke Vietnam siap, perang ke Israel siap, perang ke Papua siap. Heureyan si Egi nah teu siap. Di tukangna aya gubernur. Naik derajat yatim ku sakitu. Balad kuring bupati itu tuh Bupati Majalengka Pak Eman dicabak Pak, dicabak ku si Egi. Pan si eta mah bontongor. Ngamok teh henteu, ngadon seuri. Coba lamun bupati eta dicabak ku budak ieu. Moal teu Satpol PP, tewak euy, moal teu kitu. Nah ku si Egi henteu. Naik darajat di tukangna aya gubernur. Tah simpulkeun. Naik darajat budak yatim ku naon? Ku diangkat jadi anak. Si Egi disakolakeun, dijamin biayana, disaragaman, diangkat darajatna. Eueuh nu tah. Para bupati teh kudu nurutan, pati si teh. Para bupati nurutan, gubernur nyakolakeun si Egi, bupati ge atuh der nyakolakeun 10, nu 10 moal dihina, nu 10 moal dicaci, nu 10 moal dimaki, nu 10 naik darajat. Naha bapak angkatna bupati, tinggal camat, camat se-Jawa Barat nurutan, 5 budak yatim sakolakeun, budak nu 5 moal dibully, moal dihina, moal dicaci, moal dimaki, naha bapak angkatna camat, tinggal kades des. Heuh kudu kabeh. Tinggal kades, cek kades teh urang ge eudek nyakolak budak yatim 2, tah nu 2 teh moal dibully, moal dihina, moal diledek, moal dicaci. Naha bapak angkat seorang kades, tinggal ustad tad. Cek ustad teh abdi ge rek nyakolakeun budak sabariji, ah hiji we teu nanaon, hiji oge. Ieu budak moal dibully. Nah bapak angkat seorang ustad, tinggal nana gerhana. Nah. Sabariji kuring 100. Deuk 100. Nah loba-loba teuing ngaranna ge ngalamun bebas atuh. Ngan itu teh sebuah cara ngangkat derajat budak yatim ku cara diangkat derajatna, disakolakeun, dididik, dipasantrenkeun, maot we ibu jeung bapak itu teh naik derajat. Saha nu naikkeunna? Urang. Di akhirat mah itu nu naikkeun derajat urang. Matak sok teh ieu limaan putra-putra Pak Haji hiji 2 3 4 5 arudunan sabulan 2,5 2,5 500 1 juta 1 juta 2 500 pake nyakolakeun budak dua, angkat derajatna. Ih, jujur eta yatim moal dibuli. Saha ieu? Indung-indungna. Lain wel edek moal. Tah ieu pengajian babari teh, pengajian ieu pengajian babari asli yo. Aya keluarga besar Bapak Aris, Majelis Taklim Tanwirul Quran. Ah, kieu ye, sabaraha anggotana, Pak? 60-an. Oke, 60, Pak. Heug, ti ayeuna urang cetuskeun 60 orang. Saban ngajina teh misalkan malam Jumaah. Matak naon lamun saban malam Jumaah datang mawa sacangkir beas. Gunukeun tina 60, artina setengah karung. Setengah karung tina saminggu dikali sabulan artina 2 karung. Sabulan sakali poe Jumaah bikeun ka fakir, bikeun ka miskin. Didinya berkahna majelis teh geus kitu acan. Wah. Waradul wungkul geuning. Ah. Bener kan? Dukung ku ibu-ibu, bapak-bapak 60 mawa secangkir, tak ibu-ibu mawa deui secangkir. Sabulan teh geus aya 4 karung. Reret aya jamaah anu miskin, bere. Reret aya tetangga teu dahar, bikeun. Demi Allah eta ngaranna barokah, al barokatu huwa jadatul khair, nyieun alus katempo hasilna ge jadi alus. Ieu mah di pengajian alus, di luar barutut. Bener? Jeung da nu miskin teh bakal daek ka masjid atuh. Cek Pak Haji teh, euy, Jumaah ayeuna wayana panggil si anu, si anu, si anu, si anu, teangan nu tara jumahan. Tah harebosan, ki wayahna ka masjid nya ge aki tara jumahan teu nanaon, pek we da amal aki. Ngan itu teh di masjid teh nyadiakeun eueur aki aya beas 7 kilo, duit 100 ribu. Huh, jigana 11.30 jumahan, jam 10 geus nagog na lawang masjid. Keun bae, ngolo mah keun bae. Da bapak-bapak ge daek jumaahan pan korban tumpeng bareto itu. Pan baheula mah jumaah sok numpeng nya. Pencit hayam, pencit lauk, bener. Budak teh maneh ulah baka barang dahar di imah engke we di masjid. Nah apa? Numpeng DKM tuh. Tak ieu ge korban tumpeng daek jumaahan teh. Keun dina ngolo mah teu nanaon. Cobaan ieu majelis ku cara kitu, insya Allah nu miskin katulungan, nu yatim kabantuan, nu sangsara ge pasti bakal kabelaan. Moal mungkin di daerah ieu aya nu sangsara, moal mungkin di daerah ieu anu teu dahar. Naha lamun majelis geus mampu ngadeg sarupa kitu, kuring yakin miskin beuki getol, yatim beuki daek, saha urang jembatanana. Matak cek kuring ge ngapalkeun dalil sedekah teh kudu jeung gebro, ulah haben ngapalkeun gebro henteu. Kumaha cek si miskin, mak cing teh naha teu pengajian, yah cenah teu meunang saleter-leter acan. Matak geus anu mah mindset pola urang berubah. Arek meungpeung ieu aya majelis, nu kaduana era ketua majelis lega sawah. Urang ge apal dia mahanan sakarung. Nuhun Pak Haji. Ditanyakeun cenah beas naon, Ciherang cenah. Lumayan pan abdi ge bunga majelis tah beas ti dieu teh moal diteureuy ku abdi, deuk dijieun kas majelis. Di majelis abdi aya nu gering, cek ketuana teh Pak Ustad aya nu udur, sabaraha urang? Tiluan, cokot tina kas 100 ribuan, 300eun, nya beas-beas 5 kiloan. Leugeuh di pengajian teh nempoan nu gering ibu. Di ditu lain di dieu. Ngan ieu mah diomong-omong teh sangkan di dieu nurut. Geus nu gering teh dibere 100 ribu, beas 5 kilo. Nah, ada 2 poe teh jag-jag atuh datang deui ka majelis. Emak cing teh lain udur. Alhamdulillah cenah Asep Ustad sehat. Cek mana teh? Heuh cing teh mah wayana we abdi nya cap 50, entong cenah di majelis geus entos mere cenah 100. Heuh ieu mah cing teh keur seupaheun we. Nah, da panggetolna ngajina ge. Asli. Ieu we ulin lah kata abdi, bisi teu percaya. Jeung majelis ge lain alus-alus jiga di dieu, di dieu mah aralus. Urang mah luhureun balong. Terbuka majelis, majelis abdi mah terbuka, alam alam kieu tah deukeut sawah, handapna balong. brek melak jair tah tiap Ramadan bu cinta bisi teu boga deungeun mah sok we ngarala kitu. Jadi napelkeun agama teh ulah ku dalil wungkul da beuteung lapar mah dicocokan dalil ngadon ongkek. Cocokan heula beuteungna kakara dalilan ayeuna dalil haben. Lamun Pak Haji boga 800 tumbak tawa sahektar leuwih wayahna 50 tumbak si miskin cenah ngagarap. Carana kumaha? Sok euy bibit ti urang nu magawe ti urang hasil kop keur maneh satengah keur kuring satengah. Lamun mah tina 50 tumbak meunang 5 karung, Pak Haji mah cukup nyokot 2 karung keur si itu nu miara 3 karung. Naha Pak Haji bet 2 karung apaan 800 tumbak da moal kalak-lak atuh. Tina 50 tumbak nyokot 2 karung, tina 800 tumbak artina geus hampir boga 40 karung dekahakan. Nu 3 karung ku si miskin 3 bulaneun pake dahar, nu 2 karung ku Pak Haji anger dijual cek. Urang teh terlalu egois Pak, terlalu sarakah Pak. Naon terlalu sarakana dunya loba, gedong boga, sawah boga, tapi naha nu miskin nepi ka teu boga jatah tina dunya urang. Weh. Aing mah cek Pak Haji kaduh ngulem ustad eta aing cenah. Aing oh 2 tahun. Aing urang teh amun ceramah teh neteuli can nepi kan bebas kana hatena. Bari ieu teh setengah diumumkeun pan, lamun isuk Pak Haji teu kitu, kumaha cek itu? Naon cenah nya Pak Haji teu neurak-neurak di dongengan ku ustadna tuh. Matak wayahna ti mimiti isuk Pak Haji gunukeun miskin aya seberiji 5 5 5 dikali 50 250 tumbak, 250 tumbak. 250 tumbak cenah melakan pare tah meunang 5 karung bikeun 3 karung cokot ku urang 2 karung 2 dikali 5 10 karung keur urang 3 karung nu miskin katulungan. Deuk naon deui dunya geus kolot, deuk naon deui dahar eueur, make eueur, bo imah geus alus, mobil geus boga, sawah geus lega, tinggal merhatikeun ka itu. Tong sarakah-sarakah teuing jiah hirup teh. Cing teu meunang sabaraha Pak Haji tina 3 bulan. Oh, alhamdulillah cenah kengeng 50 karung. Nah, cing teh merengan sakarung. Eta cek anak-anakna eta mah cenah menta kasar. Lain menta kasar, bongan Pak Haji tadi ngomong ka Pak Ustadna mah asa ka anak. Tadi ngawangkong diri itu hampura we cenah Pak Haji mah da lamun ustadna keur di Lembang Pak Haji mah ditang cenah nah atuh datang-datangan asa ka anak. Tah lamun asa ka anak wajar lamun anak barang peta ka kolor. Kadar eta ieu budak-budakna teu rido maneh mah anak tere. Nuhun Pak Haji sakarung oge. Tapi ai bibitna mah Ciherang. Atuh jeung bibitna atuh lah. Nyawa bae geus sarua. Sabab budak boga yatim 60, abdi mah tanpa ngagunakeun dana pemerintah, hoream. Asli hoream. Deuk dibere ti pemerintah mung. Meunang oge ti nu kieu sok dibagikeun deui pan. Teu dibawa ka imah urang hoream. Naha di dieu ge loba yatim bikeun kadinya teu kudu bikeun ka urang. Ah, abdi ditu boga yatim 60 dipesantrenkeun, disakolakeun. Oh, ayeuna teh pinter keneh budak daripada urang. Budak nu geus apal kitab kuning, urang mah kitab bodas kitu hanca tidak. Di nu di Garut, nu di Tasik, budak teh alhamdulillah. Ieu teh bujang tapi loba anak. Matak paingan awewe teh malah lunur dan nempo anakna nya. Alhamdulillah tah yatim 60 disakolakeun. Atuh ti mana tuangna eta budak yatim? Abdi teh meuli tanah 260 tumbak di sawahan ieu tah, di sawahan. 260 tumbak teh ngahasilkeun 15 karung. Bikeun we tah cing teh wayahna 3 bulan kudu beres ku 15 karung. Alhamdulillah budak yatim teh tuang, matak abdi teu kudu main proposal, damelah. Tah matak urang ngomong kieu teh ngabibitaan ka Pak Haji, urang wae nu boga tanah saeutik bisa. Nah, Pak Haji lega teu bisa-bisa. Pak Haji kuat keneh. Oh, bisi geus teu kuat. Tangge teh Pak Haji teh panu beunghar teh lain saurang di ditu nya. Di ditu loba gabungkeun, da moal aya nu miskin, moal aya nu musafir, moal aya yatim teu kasakola. Moal demi Allah, Pak. Ngajawab aro'aita ladzi yukadibu bidin fadzalika ladzi yad'ul yatim wala yakhudu ala ta'amil. Heuh ngajawab ayat eta. Lain haban mah dibaraca ari yatim diantep geus gini atuh heureuk hirup teh. Matak tong cek agama tong nyebut munafik ka batur, da urang ge sok munafik. Aya nu munafik cirina bohong. Ari urang nu dibaca ayat eta, ari kanyataan nya nu munafik teh saha tah? Urang. Geussan ah jam 10 balik ah jeung lapar jeung naon. Nuhun Pak Haji. Hah? Alah sajam deui cenah. Dek dipotong cenah bayaranana cenah. Cek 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 si eta tah, cek si eta. Nah hayang nepi ka jam sabaraha kang? Oh, hayang nepi ka jam 11. Cek agama yang tuturkeun ka hayangna tong dicarek ka resepna. Hayang nepi ka jam 11 bah. Urang mah entong ngahalangan niat batur. Hayang nepi ka jam 11 sok kang nagog di dinya nepi ka 11. Urang mah urang baralik. Keun antep tong dihalangan, antep nepi ka jam 11. Tah nu cara mana lamak eta. Kumaha amplopna ditambahan ku Pak Haji double ana teuing anu rek mere ge teu loba dongeng. Nah ari akang teu mere loba ngadongeng akang mah. Mangga moal meunang ngalawan ustad mah, beuki peuting beuki cerdas urang mah tuh. Pokona mah doakeun ku ibu bapak sadayana Pak Haji teh sing sehat lahir batin dunya akhirat. Dengekeun ieu keur para putra putruna nya sing saroleh tung solihah. Ulah pasea marebutkeun warisan kolot. Mun bisa mah tuturkeun hanca garapan kolot. Kolot teh geus kolot bak moal aya tuluy-tuluyan di alam dunya hiji waktu bakal tepung jeung alam panungtungan maot ngaranna. Mun teu dituluykeun amal ibadahna deuk ku saha lamun lain ku anak anakna. Kahartos kahartos ulah papaseaan, ulah guntreng jeung bahkan nu ngaran anak-anak teh kudu bisa silih perhatikeun. Itu lanceuk urang euy can boga imah, nu tiluan teh dereg kudunan pangnyieunkeun imah. Adi urang euy can boga imah, tiluan di urun anggapnya sebagai arisan. Ulah ai ka batur nyumbang, ai dulur sorangan diantep, ngewak kitu ketat. Nah haji anu kasiniran. Tah ieu teh papatah saha? Papatah Pak Haji lain papatah Nagrahana. Da kolot mah hayangna kitu, runtut raut sauyunan kacaya jadi saleuwi kadar jadi saleuwi anak-anak tara pasea kolot mah bahagia jeung bunga. Tapi lamun anak pasalia paham gurger jujur kolot isuk ge stroke. Nah mikiran nasib. Hartos hartos. Sok ah ayeuna mah jadikeun pengajian teh sasenok beas bawa ka masjid teuneun di jero masjid tiap sebulan sekali bagikeun barokah keluar masjid. Nu kaduana anu loba tanah nu loba sawah ulem miskin senah nyawah bikeun kurang menang 5 karung cokot kurang 2 karung bikeun 3 karung gede Pak. Heuh gede keneh urang 2 karung dikali 800 tumak ari itu 3 karung dikali 50 tumak anger urang keneh nu gede anger sarakah keneh hirup teh. Nu dipake jeung nu dibikeun teh kadang-kadang mahal keneh nu dipake, nu didahar jeung nu dibikeun teh kadang-kadang mahal keneh nu didahar. Sedangkan Allah mah mikanyaahna jelema teh tempo Sayyidina Ali nalika dek Idul tuh jadi panjang deui aing mah. Nah, nalika Sayyidina Ali isuk dek Idul Fitri, Sayyidina Ali nyieun katuangan kadaharan, maka keur takbiran Sayyidina Ali keluar. Nah deuk keluar, hei rakyat, hei anu miskin, hei budak yatim, ayeun baroga dahareun henteu, henteu juk init ka indungna Hasan jeung Husein, brong dibarawa eta dahareun ku saha ku fakir miskin. Isukna Sayyidina Ali ngagegelan roti basi, miskin datang ka Ali nyegruk nyuh ceurik, kunaon anjeun ceurik? Ali ai kadaharan alus dibikeun ka kami, sedengkeun Hasan jeung Husein ngadaharan roti basi. Nah ari anjeun melaan beuteung kami, ari anjeun teu dibelaan beuteung anjeun. Aya teu Islam poe anu nu kitu? Aya teu Islam poe anu nu kitu? Tah zaman bareto mah paingan Islam babari neurakna naon? Ngabungahkeun batur tanpa ngabungahkeun diri, mahal keur batur, murah keur diri. Ayo bae ayeuna. Sing sabar, sing kuat cek eta ustad. Sing sabar ibu, sing kuat. Ai mantok mawa Fortuner eta ustad teh euy. Teu neurak-neurak atuh bro. Si bapak eta ai karek ngomong sing kuat jeung sing sabar mah enteng teuing. Manehna mah meujeuh kuat, mobil boga, sawah lega, dahar tinggal nyokot duit, tinggal menta, bener? Dek kuat, dek teu kuat kumaha? Coba rakyat leutik, sawah teu gableg, duit teu boga, sangu eueuh, barang dahar pucuk sampe, sing kuat, sing sabar. Asa teu maen sing kuat sing sabar teh. Matak lain teu meunang ustad buka mobil, pek ngan meureun ngan kudu rada era lamun mobil mahal ai barang bere teu pati mahal. Ibarat ibu ge kudu era ari tiung mahal, baju mahal, ai sodakoh 5.000 perak. Pak, Bu, sing sarehat sadayana, panjang yuswa sadayana, utama Pak Ustad, Pak Kiai, Pak Jengan nu aya di tempat ieu sing panjang yuswa, leungit ustad hiji taraweh moal tulus. Matak ibu teu kudu ketergantungan ka Pak Ustad ka Pak Kiai, nu deket lain kanu jauh. Malahan kuring mah meka hayang pengajian kieu loba teh lain ukur ayanana gerhana, tapi pengajian loba kieu teh ustad nu deket ge kudu loba. Nu leuwih seukeut omonganana lain nu jauh, tapi nu leuwih seukeut adalah ustad-ustad nu deket, maka hargaan mah kanu deket. Tah lamun Pak Haji ngahargaan urang mere biasa karung, kanu deket kudu 2 karung. Sakitu nu kabiatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar sihampurana paralun anu kasuhun meninggal di pamrih billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.